kamari mah. Minah kena goreng tempe. Tapi dah meren ayah jadi artis mah, engke kapaksa merenan urang teh kudu meuli pizza kan ngeunah-ngeunah. Makanan we minum oge merenan jus, ieu mah cai enteh. Tapi ku meureut biasih ngeunahan keneh ieu cai enteh jeung goreng oncom apa pizza. Nya ngeunah keneh ieu atuh cuk. Orang kampung mah da eueuh ning kitu kamari ge aduh. Kantun we mahalna. Tah beak duit sabaraha tah balanja eta teh kamari teh. Meni katoba duit teh. Beak eta mah dibulikeun ka itu ka dieu mundar-mandir muli kacamata, muli baju, ka salon, pokona mah muli tas. Encan makan-makan berenya di di restoran artisnya. Di restoran artis aya makanan teh kitu geuninganan. Makanan naon cenah geuning segala luar negeri segala makanan teh meuni kene goreng oncom nu kitu mah tah. Asa kumaha tah kamari teh ngeunah? Aduh. Liur sareul ngadaangna ge meuni kene goreng oncom. Boro mah dibeuli mahal oge da urang teh boga duit. Tah ayeuna mah jadi we teh boga duit, ayeuna mah urang nginjem deui. Jang naon tah nginjem deui? Nyang nginjem deui mah pan ke bisi ka kota deui meureunan. Kita di kota teh pan meureunan geus sukses, geus ka salon, geus naon. Tah urang nginjem deui pan motor mah can kabeuli. Oh, karek, can kabeuli motor teh. Karek pizza nu kabeuli teh pokona mah ah, ai motor can kabeuli jadi ngahuleng heula mending urang nginjem deui ayeuna. Pan can dibayar nu kamari oge? Ah, keun bae can dibayar ge da ngartikeun meureun kege dibayar. Nginjemna ka anu lain atuh. Entong ka ibu kamari teh nya. Heeh. Mali bere jiga na mah eta mah rada payet. Heeh, tah ayeuna mah urang neangan we atuh lah. Kabelah ditutu neanganna. Heeh, neangan ka anu lain. Anu lain tah maksudna ke di dieu bon di dia bon kita merenya urang teh urang nginjem deui ngan eta mayarna kumaha tuh ah mayarna mah kumaha engke we lah geus jadi artis dah. Bangan heureuy. Heureuy kumaha ieu teh? Kumaha? Lain heureuy bae sih, ieu mah rek nyilakakeun babaturan. Emang heureuyna kumaha? Ah, sia eta mah baperan we. Baperan kumaha? Teu pira barek disundung kawahangan. Kawahangan. Pira pira si lain. Tah, yeuh, da urang teh lain jeung sasaha. Sok kadinya alakur sasalaman kana jadi minta maaf. Nyesnya tongsok marah saya deh, kamu deh, lamun kecikun karet ngelakatin. Eh tapi beri namunan, tapi lah dipikir kecilakatin batur. Oke, dibahayain, bahaya jang batur, bahaya jang diri sorangan. Ya, ngesok, ayo nama ala pun, tadi ini. Tah, pamirsa, urang jeng babaturan, sok ayah siri gesekna, sok ayah pasea anak. Tapi omat, pasea menang, tapi ngan ulah keterlaluan. Heureuy menang, ulah keterlaluan, tetep aya batasan-batasan anak. Tah ning tingali hayam jago pamirsa, meuni kene urang ningali carita biarsih lah ti jondul teh ah zona jadwalnya lah sok urang tingali biarsih pamirsa. Isukan pada pada karita hati tigui.
Mah, Riza minta uang dong. Ih, eta teh karek geus kamari duitnya mah nya seep deui nya pake jajan naon. Sanes kamari mah, tapi saminggu yang lalu kita oge ku Riza sanes dipake jajan. Terus dipake naon duitna? Dipake bayar utang ka konter mah. Tah, ayeuna Riza minta uang jajan sakalian jang kuota oge. Tu aya na meja 10.000 mah mah meureun jang kuota mah. Uang jajanan mana? Engke we, mamah geus jadi artis, uang jajan mah gampang. Ya, halo. Halo. Ya, selamat siang. Iya, sore. Ada apa? Oke. Dengan iya, dengan Ibu Asih? Iya, saya sendiri. Iya, saya sendiri. Jadi begini, Bu. Iya. Ya, jadi saya dari bank. Iya, iya. Jadi kemarin pengajuan kredit Ibu bisa kami ACC. Hah? Iya, iya. Tapi dengan catatan Ibu harus menyerahkan. Iya, tapi dengan catatan Ibu harus menyerahkan surat-surat berharga entah itu tanah. Oh iya, iya, iya. Ya, ada. Ya. Oke, kalau ada, oke Bu, kalau ada saya tunggu ya di bank besok ya Bu ya. Iya. Makasih ya. Ya. Oke, sama-sama. Makasih ya, Bu. Ya, sama. Loba duit. Ser. Pokoknya mah hayeuna mah loba duit rek muli motor teh jadi. Breng. Boga sertifikatnya ieu teh. Kunaon jadi bingung kitu? Bingung teh. Ai ngagadekeun untu da piraku untu harus kieu geuna da teu boga sertifikatan. Da moal aku mah untu ge ari sertifikatan mah nya. Heeh, bingung. Ah. Aya nama. Kumaha? Sertifikat emak urang cokot heula. Maksudna surat imah emak lain. Urang cokot heula. Engke geus urang diinyeumkeun. Kela dibikin moal ku emak. Moal digana emak keur hees urang cokot. Tak engke meureunan bisa dibalikeun deui ka emak. Iroha dibalikeunana? Engke we geus urang geus boga duit, geus sukses meureun. Geus katebus meureunanna balikeun deui suratna. Urang bikeun di suratna kitu. Oh kitu ge alus lah. Eta. Kira rek ka bangna tuh isukan. Isukan we lah. Abang nama ayam seburit. Ya, aku udah mau ke lah surat emak merenya. Sebagai jaminan atas uang pinjaman Ibu. Pokoknya Ibu jangan khawatir soal sertifikat ini. Bila ada di tangan kami, 100% dijamin aman, tapi dengan catatan selama Ibu dapat memenuhi kewajiban sebagai pihak peminjam. Iya. Nya muhun ngartos biar si oge ku biar si bakal dilunasan geus jadi artis mah pokona mah. Baik ya Bu, sekarang Ibu tinggal tanda tangan dulu di sini. Iya. Iya. Dan ini uang pinjaman Ibu, silakan ya Ibu terima. Aduh, duit hare engge airek jadi artis mah asa duit tiis we oko nama.
Mereka mana di arsip teh? Mereka mana di arsip teh? Meser motor. Oh, kak kota deh. Iya, kak kota deh. Bade meser motor aja nama. Emang kayak yang di atas di mana ya, Pak? Menang namu. Di sinyonya apa di mana? Ah, menang kita we eta teh ini anak. Sana itu tahun imah. Oh. Asuran imah di eta di akad. Oh, nggak ada suratnya, surat bumi. Oh, musaha itu teh. Ma. Ari bebe jaka ma. Anteng kieu we geus sukses bebe jadi pulangkeun deui geus lunas mah gitu. Kumaha lamun nanyakeun? Nanyakeun. Adi inyeum heula we kitu we sakedeung kitu. Oh, jadi anak teh ka kota. Anak teh ka kota. Beli motor. Beli motor. Urang duit inyeum gitu. Di emak teh. Nanonkeun meureunan surat imah emak. Tak eta. Mani nekat bi arsi. Ah. Kumaha lamun teu kabayar eta kumaha mun lapor? Oke, we moal panek jadi artis meureun kete sukses. Panek dukun pina. Deuh tah kete neangan dukun we ka ditu. Orek dudukun oge. Okay. Wah, bi arsi. Panmeureun beh laris bi arsi teh kete. Oh kitu. Heeh. Rek neangan ka kampung cenah kudu disareatan awak teh hayang jadi artis. Aya tuh nu kekoncara teh tapi tempatna teh di leuweung geuning. Arek di jug-jug ah ka ditu rek diteangan. Teh. Nah, ayeuna teh rek latihan pan hayang jadi artis teh ya. Urang latihan heula. Oh gitu. Nah. Lagu naon dangdut apa rock? Dangdut atuh da rock mah teh bisa. Sok sok atuh geura aya hayang ada nyekeun. Informasi aja sama bos. Informasi apa? Begini bos, bos kan lagi cari artis baru buat dibibit di label bos. Nah kebetulan saya ada nih bos. Orangnya cakep kagak? Aman bos, pokoknya dijamin menjual dah pokoknya. Lo gini aja, lo ajak dulu dia manggung ke pelosok. Kalau performnya oke, baru bawa kesini ya. Oke bos. Yaudah, cabut dulu ya. Oke. Thank you.
15 tahun rumah tangga iya dengan Eka dengan ukur warag nyese cai ompo eek peju sa aina batur mah salaki teh iya iya teka lamar wason batur mah salaki nate kalau arti imah teh gadang barang gawe merenang hasil balik teh iya mah ngaku gawe ngamak kelaran nah dipenta duit ujung ewo iya unggal ditagih duit majar genteh dan hasil kokom na boda rek hasil kumaha merenang deh sama kokom komariah komariah sal biakar sok kasese ah manik itu sekalian ini dia. Lah ya kopi apa milih sikit-sikit ya. Ngomong we pembajikan tuh te. Bisa batur senang teh cocokan ah jalin aku ya asik. Yeah. Hitam manis, yang hitam manis. Pandang tak jemu, pandang tak jemu. Yang hitam manis, pandang tak jemu. Hitam manis sekapeng mana ibu ini teh sok siri kasih imas. Si imas teh jiwarana. Tapi eta si Imas mah nya aya sawah alus coba boga motor rana si Imas nari nining ya nining bisa roges salah kita oh kagablan pisan pagawean dengan Yesus ya bukan Buddha kan gitu jeung gitu mesti awet rajet ini geus beak sagala rupa. Lamun disebut iya tah iya si Oges ku aing digegel aina keneh da ben kesel. Nah make digegel lain merek kabungah kana hirup aing teh ngan kanyenyeri kanyenyeri weh. Emang dinyenyeri kumaha kitu nyenyeri kumaha tah? Nyenyeri na teh tur kumaha. Kamari menta beus budak teh eueuh cenah. Kamari menta sabun eueuh. Itu sok bayangkeun. Sok ngaresiko antara salah kita. Sebulan sekali. Tapi gede yang berasa sebulan sekali kayaknya. Badang pisan, itu teh badang. Karena 2 liter gitu. Sakit ya teh di sini. Kunaon sakitna teh? Sakit hirup kewe mah yang cara si Imas. Oko janda tapi benghar. Rencana aku ya Nining, rencana aku. Nining kumak itu Nining. Salaki nasi oges. Hayo wewarak di kasur. Tapi tebunga-bunga hirup teh. Pinter ngageol meren Nining na. Ah udah baru haya ngageol. Sakit hati ini. Pamirsa, sakit pisan. Kalau bisa mah tolongin. Sakit di sini. Sakit itu di sini di dalam hati. Nining mah capek. Kisah pek-pek-pek mau-mauikan baju angkatan ember. Aduh, ningali salaki meniduduk manis. Akang! Hei, Akang! Naon atuh sate boti hil? Sate hayang jantung aing coplok. Kos bisa emang ngeligan jantung ke aing. Paling sama jantung jauh. Nyebut boti hil! Ya, nepangkan ya. Nining campernik, bunga desa babakan hangser. Tas, ya oges budak cerik. Oh, siap teh bahula mana teh? Bunga desa teh. Ayo nama mana teh? Bunga bangke. Bunga bangke. Sete, mana teh? Ayo izin dah. Tewe mana teh? Teh kebo. Alah, eta. Pake waninga hina ke pamajikan. Heh, kaing. Sete, pake bunga bangke segala. Teinget kerbahula ka aing hayangna siga kumaha sia. Belanti naik-naik taraje kalau teng aing heh. Hap
hup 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 hup. Ges, tongkat tutuluyan. Aya naon karak beb, maneh teh sakurariwe. Up. Cik atuh oges pamawakeun ditu tu seseuhaneun. Heuh tinggal ku maneh pepekeun. Ih, maneh mah. Wah kaguam pisan hirup teh. Pepekeun, pepekeun. Capek urang. Siap, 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 siap. Oke, jangan marah dong saya. Tenang ku bebek. Gadis Ali si lesung pipi lalu lenggang di kebun raya. Bah! Waduh si bos ternyata rajin juga kalau udah di rumah. Eh, mana rek naon ka dia atuh ning? Ih, aingnya atuh ban ngamak pemajikannya hon maneh mah. Ih. Tenang bos. Heeh. Tadi teh aya piduiteun. Pokoknya mah bisnis-bisnis. Ah, pokoknya mah bisnis jeung eta mah hasil itu sok zong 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 zong. Ah, pokoknya mah ayeuna mah bisnis tuh ayeuna mah dijamin cair, bos. Swear? Swear, ieu mah aslina. Mantap. Eh, syaratnya tuh? Syaratnya mah cukup si bos tebar pesona. Oh, gitu gampang nih. Gampang, ieu mah. Oh, bisnis ngeret awewe. Kek. Gulis tuh awewe. Bodina mah buahnya bos, mantap pokoknya. Banyak, aslina bos. Wah, bener. Iya mah. Makai ngante. Tapi bela. Baik, penting duit. Pokoknya masih bos, keluarkan aura ketampanan si bos. Uang ngalir deh. Oh gitu? Iya bos. Oke, kalau gitu. Berat. Jona jadul teh atuhnya dia teh balada bi arsih anu kalima masih keneh aya kelanjutanna nangke eta lebih seru deui pastina lebih rame deui dan lebih berkesan deui perjalanan bi arsih sakumaha loba rintanganna tapi bi arsih tetap semangat karena hayang jadi artis versi Jona jadul channel tentang balada bi arsih engke anu kagenep nya pamirsa ulah ka mana-mana tenang we tungguan wae ayeuna simkuring rek ngadu domba heula tah domba nu siap diadu tuh kadaharan nage bedog ieu mah domba teh kadaharan nage bedog matak imoal eleh jang diadu teh hayu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.